Bismillahirrahmanirrahim. Paslun wa awwalu nisabil baqori jeung mimitina nisab bakor sapi. Salasuna eta 30 payajibu maka wajib piha dina salasuna bakor. Payajibu maka wajib piha dina eta nisab atau bakor. Wa fi ba'din nushi jeung eta tetep dina sawares salinan matan. Wa fihi jeung eta dina nisab aya an nisabu tegasna nisab. Wa fihi aya an nisabu lapad wa fihi aya an nisabu. Tabi'un wajibu fiha eta tawat. Fiha eta tetep dina naon? Fiha eta tetep dina salasu nabakor tabi'un ari sapi tabi. Ari satu ekor sapi tabi. Naon ari ngaran sapi tabi teh? Ibnu sanatin eta anak anu sataun, anak sapi. Anak sapi sataun wadakhola jeung asup eta ibnun fisaniati dina taun kadua. Wasumia jeung ngaranan tabi, bidzalika ku ngaran tabi. Wasumia jeung ngaranan tabi bidzalika ku ngaran tabi litab iyati ummihi karena nuturkeun indungna fil murai dina keur diangon. Litabi anti ummihi karena nuturkeun indungna fil murai dina waktu ngangon. Walau akhraja jeung lamun ngaluarkeun si jalma. Walau akhraja jeung lamun ngaluarkeun si jalma tabiatan kana hiji sapi tabi. Atawa langsung we tabiatan kana sapi umur 1 tahun. Oh, punten. Tabiatan kana sapi umur 1 tahun anu awewe. Tabiatan kana sapi tabe nu awewe. Lain awewe naon sih ari? Bikang. Ajaat tah nyukupkeun tabiah bitorikil ula kalawan jalan anu utama. Ajaat tah nuturkeun nyukupkeun tabiah bitorikil ula ku jalan anu utama. Selanjutnya yang bakal dibahas itu adalah awalun nisabil bakori, nisab sapi. Sanggeusna kamari ngabahas nisab onta, ayeuna sapi. Jadi kembali ke awal, binatang ternak yang wajib dizakati dalam fikih zakat itu hanya 3 jenis binatang. 1 onta, 2 sapi, 3 domba. Anapun salianti nu tilu eta itu masukna kana urudut tijaro. Jadi penghitunganana lain tina jumlah ekor, lain tina jumlah binatang ternakna, tapi dihitung tina kalkulasi ketika dikonversikeun kana emas. Itu hitunganana. Kumaha si eka boga sapi 30, maka payajibu fiha tabi'un, maka wajib mengeluarkan sapi tabi yang 1. Sapi tabi itu adalah sapi yang umur 1 tahun lempang 2 tahun. Kenapa disebut sapi tabi? Karena littiba'i ummihi ilal maroi, dia selalu mengikuti induknya ketika sedang diangon. Jadi kan aya dongeng dina Canggeh Gargen, aya jalma ditewak ke polisi. Mane di penjara gara-gara maling sapi 7 ekor. Gara-gara maling sapi 3 ekor. Antuk ke polisi abi mangan maling hiji. Nah, itu 3 cenah. Abi nyokot anakna indungna nuturkeun. Bapana nuturkeun deui cenah. Nah, itu karena nuturkeun eta anu dipadok eta sapi tabi eta. Ini tabi kenapa disebut tabi? Karena selalu mengikuti induknya. Maka ketika si eka boga sapi 30 ekor dengan catatan syarat dan prasyarat seperti yang kemarin, Islam, balik, milkut tam, nison dan lain sebagainya, maka wajib mengeluarkan 1 tabi. Tabi itu adalah sapi
Jantan, sapi pejantan umur 1 sampai 2 tahun yang masih mengikuti induknya. Kumaha lamun tabiah? Cek si Eka teh da anak tadi ieu teh can balik modal sapi teh anak awe kabeh teh. Can boga laki cenah. Da can tiasa sapi ngadamelna si Eka teh. Sapi dan teh. Ngaluarkeun tabiah, maka itu ajza'a bitorikil aula. Bitorikil ula justru kalau mengeluarkannya sapi tabiah itu lebih sempurna lebih baik. Kenapa? Karena nilai jualnya lebih tinggi. Berarti kita lebih banyak berkurbannya. Paslun wa awalun nisa. Aing paslun. Wajib jeung wajib fi arba'ina dina 40 ekor sapi naon? Masnatun. Sapi umur 2 tahun. Atau masnah logat logat. Fi wajibu jeung wajib zakat fi arba'ina dina 40 naonana masnatan sapina. Naonana punten salah. Wajibu jeung wajib zakat fi arba'ina dina sapi 40 naon masnatun sapi masnah. Naon sapi masnah teh? Laha ari ngaran masnah sanatani eta sapi 2 tahun wadakholat jeung asup eta masnah fi salisati dina tahun katilu. Jadi sapi masnah itu sapi yang umur 2 tahun jalan katilu tahun. Sumiat dingaranan masnah bidzalika kungaran masnah litakamul li asnaniha karena sampurna huntuna eta masnah. Jadi sanah teh diambil dari bahasa naon? Masnah itu kan diambil dari kosakata sinnun. Sinnun itu artinya huntu gitu. Jadi sapi yang kenapa disebut naon? Disebut sapi masnah, secara umur dia 2 tahun menginjak 3 tahun. Tapi dari segi fisik kenapa disebut sapi masnah? Karena umur 2 tahun ke 3 tahun itu dimana memejehna tumbuh naon? Tumbuh gigi. Maka disebut sapi masnah. Nah, ketika geus boga sapi 40 ekor, maka wajib ngaluarkeun 1 ekor sapi masnah. Nah, sapi masnah secara umur 2 sampai 3 tahun, secara fisik sudah tumbuh gigi. Karunyanya karena ke tumbuh huntu geus bikin ka batur. Di Jakarta. Jadi itu kalau kita mengaku kita berkurban pakai embe, pakai sapi, justru sapi geus kurban di heula. Ngurbankeun anakna gitu. Jadi 30 sapi wajib zakatna 1 ekor onta tabi, 40 sapi 1 ekor onta masnah. Walau akhraja jeung lamun ngaluarkeun si jalma an arba'ina tina 40 tabi'aini kana 2 sapi tabi. Adza'a tah nyukupkeun ala sahihi natepan kana kaol sahih. Kumaha ieu ketika sapi sudah menyentuh angka 40 tapi teu boga onta masnah, teu boga sapi masnah, teu boga sapi nu huntuan, anu aya huntuan, aya we sapi tabi mah 2, maka kumaha tah ngomong hukumna ceuk kaol sahih, maka hukumnya boleh. Adza'a ngaluarkeun zakat ku 2 sapi tabi tapi cekaol sahih, berarti mafhum mukhalafana cekaol asoh mah teu meunang. Ketika ada dibahas sebelah pihak nyebut pendapat sahih, pasti pendapat asoh berbeda pendapat. Kalau dikatakan yang dikatakan pendapat asoh, maka pendapat sahih itu berbeda pendapat, itu pasti. Jika kata mah dina bahasa Sunda lalaki ngaraji teu ngaji si Eka mah tak aya bahasa mah teh berarti aya nu teu ngaji gitu. Kecuali mun ngaraji, nah itu mah ngaraji kabeh. Tapi lamun aya kata mah berarti mah itu kata mah itu menunjukkan ada yang tidak ngaji. Ngaji si Eka mah. Pasti timbul pertanyaan, ada kesalahan si Eka kan gitu. Henteu ngaji. Wa ala hada jeung kulantaran
Wa ala haja jeung netepan kana ieu gambaran zakat di luhur. Wa ala hada jeung netepan kana ieu abadan salawasna fakis maka pek niaskeun anjeun wa fi mi'ati wa isrina jeung eta tetep dina 120 ekor sapi salah sumasnatin ari 3 ekor sapi masna. Naon sapi masna? Umur 2 sampai 3 tahun. Wa au arba'ati atbi'atin atawa 4 ekor sapi tabi'. Atau 4 ekor sapi tabi'. Kalau sudah menyentuh angka 120 ekor, maka wajib ngaluarkeun zakatna 3 ekor sapi masnah atau 4 ekor sapi tabi. Paslun wa awalun nisabil gonami jeung ari mimitina nisab domba arbauna eta 40 wa fiha jeung eta tetep dina arbaun syatun ari hiji ekor embe. Awas aya gonam aya syat. Jud'atun satun ari hiji domba jud'atun anu jud'ah minad do'ni jud'atun minad do'ni 1 ekor jud'ah minad do'ni ngaran eta. Maksudna jud'ah minad do'ni teh anu geus pula kuntuna. Ausaniatin atawa umur 2 tahun. Minal mu'zi tina embe kacang. Wasabako jeung geus heula naon bayanul jud'ati penjelasan embe jud'ah wasaniati jeung embe saniah sok siap. Ingat keret teh. Jud'ah jeung saniah. Jud'ah embe umur 1 sampai 2 tahun, sania umur embe 2 sampai 3 tahun. Dina ngaon? Dina dijelaskeun dina pasal nisab on tak. Jadi musonib husnudon. Ka mana Eka? Oh si Eka inget keneh ceuk musonib. Wa qauluhu jeung ari dawuhan musonib wa fi mi'ati wa ihda wa isrina 8 wa fi mi'ati ida wa isrina wa fi mi'ati ida wa isrina jeung eta tetep dina 120 hiji ekor embe satani ari 2 ekor embe wa fi mi'ati wa ida wa isrina jeung eta tetep dina 120 hiji ekor domba gitu. Satani ari 2 ekor embe. Wa fi mi'ati wa fi mi'ataini wahidatin jeung eta tetep dina 200 hiji ekor domba. Salasu sayatin ari 3 ekor domba embe. Salasu sayatin ari 3 ekor embe. Wa fi ba'amiatin wa fi arba'amiatin ari jeung eta tetep dina 400 ekor domba. Arba'u sayatin ari 4 ekor embe. 10% nah berarti per 10 lah saha leutik. Boga embe 400. Golode kabeh Jakarta kan 4 ekor bari nu leutik. Gitu. Summa kullu mi'atin tuluy dina setiap kelipatan 100 satun ari hiji embe.
Ileh, apal ileh teh? Dan seterusnya ari ileh. DSB. Dohirun eta anu jelas, goniyun anu teu butuh ani sarhi tina penjelasan. Lagi-lagi busane kusnudon ka urang, tong ting dijelaskeun geus ngarti ieu. Jadi goniyun anis sarhi. Itu teu mika butuh karena penjelasan. Tak rincian tina nisab zakat embe atau domba jeung naonna. Jeung wajib ngaluarkeunana.